Eh, aduh, sia tas di mana sia? Naon sia? Sia boga jambu eta. Aing menang pamere. Ah, mere saha? Kepo sia. Ih sia lutik-lutik. Jadi dia jambu dia, dia. Wah, aduh banget sia nang nyopetan. Ayo mangkat ah, goblok amang-amang teh. Oh, goblok. Goblok amang-amang teh. Jambu aing dicokot. Urang jailan yuk. Yuk. Oh, urang geus capek pisan. Sia boga lain ceplokan di aing. Boga tuh bola ditu. Oh iya aing modal kuat geus beak segala rupa ya. Teu boga bakal urang. Heeh. Tuh, teuingan. Emang ieu nu bah guludug gitu. Buset aing nya lumayan nyawa mah sawah mah. Oh. 7 hektaran lah aya. Beres atuh bah. Oh, aing kuat beak entong ngerem ieu meuli gemuk segala rupa teh ieu. Manen mah manggang ieu mah nya. Oh, urang manggang. Mang, urang mau di jambu yo. Mang, urang mau jambu dia. Jambu di mana sia? Nang meuli lah. Di saha? Saha we? Ayo jaga yuk. Ayo. Ayo. Sok atuh gerak eta Lu kita bah atuh meuli jambu eta naga. lah. Bah, duit sih sakieu. Mang, urang rek balik ah. Geus sore rek ngaraji. Kalau cuma tuh rek ngaraji mah. Oh, Benar ngaji. oh. Sekan deui, Mang. Heeh. Ayo. Lebok tah anjing jambu. Ada eh. Ya aing keur paling beuteung ya. Anjing Lu Iya, teuing aing mere ge. iya. Nya meuli atuh. Balik aja ah. Punten ya. Mangga. Mangga mangga. Ya jambu can dibayar tadi budak meuli. Oh, apaan menang meuli ngomongna cenah? Oh, tapi can dibayar. Mah, iya, Enak ka beli, dieu kan rek ngarujak. Oh, goblok tah mah budak. Ah, lebok. Oh, ayo kumaha yo. Ayo kumaha jambu can dibayar yo.